Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabarna orang Tasik? Calalager, salam dulur jawara. Ayeuna kuring aya di jalan Lingkar Luar Cikurubuk. Ya, kita review lah. Oke, ya. Tinggalikeun nya. Ade, ulah teu ditinggalikeun ya. Jalan BKR, lamun lurus ka ditu pasang kali, urang mah arek ka kanan. Tujuanna ngarep piu kan jalan Lingkar Luar Pasar Cikurubuk. Tah, di dieu tukang sayuran, dia loba sayuran. Bisa ek meuli sayuran subuh-subuh sok pinuh tadi kencakan teu teh nya. Da emang sarada beurang. Tah, mun melok ka kenca eta ka jalan Cikurubuk. Kita kaluarna teh di simpang 5 Tugu Jenderal Mustofa. Kiai Haji Jenderal Mustofa urang mah lurus masih tetap di jalan Lingkar Luar kene. Tah ieu teh ngaranna teh jalan Residen Ardi Winangun. Tah ieu masih Lingkar Luar kene nya ieu nya.
ieu belok ka Katuhu. Lamun ka Kenca ka jalan ka Gunung Koneng nya lamun lurus ka Pase. Tah ayeuna aya di jalan Cikurubuk. Tah ieu ye, gerbang Cikurubuk teh ieu. Aya dua aya loba lah. Tah di belah Katuhu mun arek ngajen baso aya tempat panggilingan daging gedinya. Tempat panggilingan daging. Terus tukang ayam, nah di sebelah Katuhu aya eta tukang ayam, jualan ayam. Sekian untuk review Jalan Lingkar Luar Pasar Cikurubuk ya. Cing calager, cing sehat, tak poho, vitamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dulu di Jawa Barat. Loba kerudung, loba kerudung.